Di buntung, buntung jago, jago tutugan, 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 tutugan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Damang kanca. Alhamdulillah. Mugia kanca dan usadayana wargi-wargi abah, balad-balad abah di sakuliah dunya. Salawasna aya dina panang tayungan Allah subhanahu wa ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah abah rawuh Kang Kevin. Dwi kadanget ieu masih kene tiasa nyarengan kanca. Neraskeun dongeng hanca anu katunda dina wengi kamari. Sok ah kanca teu kedah lami-lami nya. Mangga madep. Saya bikin kopi lalawuhna sapertos biasa. Supados anteng sanesna naon. Anteng telab ke bilih aya ujian. Mangga kanca. Kumwae kamu kasadayana. Nyangakeun. Si buntung jago tutugan. Yasana Bapak S. Sukandar. Kanca dangu kamari teh nembe dugi ka barang kumanehna karasa oge hiukna angin nu nebak kana punduk teu ngalobakeun dicodeka kentak malik 80 derajat brek ngalakukeun gerakan emok cabok ngabarengan gerakan karembongna nu disabetkeun ka hareup puguh we teu mis deui arek rival teh meulit kana bincurang pamurtala. Sarta sakali nyentok oge tina lobakan di pamolah leang kebut bae pamurtala nangkarak bengkang aluh kurang ajar sia pamurtala bari rikat ngejetkeun sukuna nuger kabeurit ku karembong dimaksud teh supaya nu nyekalna kabawa ti kustruk tapi gerakan amujumi tatehela leuwih rikat. Manehna ngagentak mudar beritan karembongna sarta langsung ngejat ka tukang. Atuh pamurtala ngagentak ngagurinjal hudang. Teu ngalobakeun di tempo, sebrut bae. Manehna narajang ngadiuskeun peureupna ngawangun jurus tutungkusan kandang besi. Mujumi ngabiri gidig. Lantaran beuki sidik kana rurupaanana pamurtala. Tapi ari gerakanana mah teu kandeg. Sakilat manehna ngolebat ka gigireun lawan bari ngebutkeun karembongna kana lebah beungeut pamurtala. Orokaya, pamurtala oge teu kurang-kurang cingeusna sarta kumanehna geus bisa dipastikeun yen nu jadi lawan teh tangtu deuk ngahanca beuheungna. Kukituna, magentak lep. Manehna ngalelepkeun badana bari mancokeun leungeun kencana dina gerakan tipu mancing maung di jero guha. Teu salah. Gerwal leungeuna kabeulit ku karembong. Tapi lain deui pamurtala ngaranjugna. Lantaran samemehna manehna bisa ngalakukeun naon-naon, manehna geus ngagebru manten, ngajenggehe dicentok kunu jadi lawana. Kukituna, geus teg bae yen lawana teh lain ipis-ipis pangabisana. Gerakanana kacida kesitna sarta daya tanagana cukup oge hebatna.
lantaran ijirana tadi. Lamun sekarembong na teang guriwal kana leungeuna, moal antaparah deui kumanehna deuk terus ditarik. Tapi kanyataanana, kalah kamanehna sorangan kabetot nepi ka ngagebruk ngajengjehe. Puguh badan manehna harita sasatna keur nyangigir. Cacakan lamun keur nyang hareup mah pasti manehna bakal ticungkrun. Aduh. Ya bener sia ku ajar ha. Can nyao sia teh ka aing urang kana wesi. Pamurtala bari ngakeuntak ngagurinjal hudang. Sinar panona geus mimiti ngakebur hurung, ciciren keur ngandung amarah anu pohara. Ih. Ih. Deuk naon teh kana wesi ah. Deuk ka kanang hayam. Teu paduli deuleuh. Saha nu ngamimitian ngajak ribut. Ih, iblis ya. Amu Jumi namalang bari ngahihi. Hanya bongan. Bongan, gawe sia deuleuh. Deuk naon kalangkang kolongkong lain wayah. Intip-intipan ka imah batur, ha? Pamurtala nembalan bari hatena mah lain deui kagetna. Lantaran sidik ieu teh awewe, sorana beda. Komo munitenan serina ngahihi teu beda we ti Kunti. Ain urusan dirinya deuleuh. Da perlu ilmu biung kana urusan batur. Ngajedog we anggur mah dina paranje. Lain ti kandang wesi hayam Andika teh. Aduh. Setan awewe sih. Mutala teu beda we tinu disebit ceuli barang ngadenge ucap-ucapanana Ambu Jumi nu karasana teu beda we ti hiji hinaan nu kacida poharana. Kukituna teu antaparah deui ngan sebut bae manehna narajang ngagunakeun gerakan rawuh kelong. Ambu Jumi rikat ngalebat bari ngebutkeun karembongna deuk meulit beuheung. Tapi sakali ieu mah pamurtala kacida kesitna. Acurehat luncat ka gigir bari ngahayatkeun dampal sukuna deuk dipakena jong pigeulang. Tapi gerakan Ambu Jumi teu kurang-kurang kesitna. Sakijep manehna geus bisa ngarobah gerakan karembongna nu saterusna ngebut ka handap ngabarengan gerakan leungeun kencana nu teu mis deui ngahanca kana mumuncangan. Duh. Tumerapna ka pamurtala, bebajegna sapegat. Tembong Ambu Jumi ngahanca kana suku pamurtala nu sabeulah deui sarta langsung ngaguriwal meulit. Puguh we, kontan badan pamurtala jadi ngoleab. Tapi ngaran-ngaran jadug kahot nu beunang disebutkeun geus loba pangalamanana. Paribasa legok tapak genteng kadek. Sakilat pamurtala ngagodegkeun sirahna. Bray, gelungna muka sarta langsung buukna nu panjang teh nyabet kana beuheungna Ambu Jumi. Jalan ieu ge geus cukup bisa nahan badan pamurtala. Tetulus ngagedebut lantaran katahan ku buukna nu meulit kana beuheung Ambu Jumi. Atuh, tumerapna ka Ambu Jumi lain deui ngaranjugna. Jaba ngarasa nyeri teh jeung aya nu melding deh ka ambeu bauna. Teu beda we ti endog buruk. Ku kituna kentak manehna ngejat. Kabeneran, beuritan buukna pamurtala langsung merosot. Atuh beritan karembong manehanana. Ti tadi ge geus udar tina ngabeulitna suku pamurtala. Nah, make ngejat sewa we. Pamurtala bering haeh mireungeuh lawana ngejat ti babaranting. Bangut sia. Abong kana ti kanang hayam, maledos sia beutik apau. Ambu Jumi namalang bari mendelik. Rasakeun siap siang wewe. Pamurtala bersegrut we narajang deui lantaran hayang geura ngarengsekeun patelakna. Buukna ayeuna mah ngarumbay sarta diriaban ketebak angin. Kukituna kadenge sora ngawikwik saperti biasana. Hiji sora nu mandiri nu ngan dipiboga ngan wungkul ku pamurtala. Nyepuguh we tumrapna ka Ambu Jumi mah geus meta kreuas deui bae. Bantukna maneh ngabogaan sangka anu lain-lain. Boa ieu nu keur disanghareupan teh jurig jarian. Eukeur mah kumireungeuh rurupaanana oge geus matak seber. Sasatna teu parok jeung umumna jelema.
Tapi maneh nak te bisa panjang-panjang mikir. Lantaran panarajang na pamurtala geus nyampeuk manten. Kukituna gentak maneh na ngolebat pikeun nyingkahan dua leungeun lawan nu memang na geus ranggah. Sarta katempona kuku-kukuna teh mani paranjang mencos tur seukeut. Ayeuna mah amujumi teh teu gana-gana ngagunakeun kebutan karembong. Lantaran diancokeun pikeun nandinggan sabetan buukna nu jadi lawan. Bisi engke digunakeun deui. Harita oge. Bari ngolebat teh leungeun kencana mah geus ngadius deuk ngadagor carehamna. Garang temen awewe teh. Pemurtala bari ngagentak ngagilek nyerongenca. Ngabarengan gerakan leungeun kenca deuk dipake nekuk pigelang. Sedengkeun buukna geus ngahiuk nu moal salah deui tangtu bakal nyabet kana beungeut. Atuh beureup katuhuna geus manco dihandap. Nugus diancokkan, pikin nyusul tepus ngahanca dada. Tapi ambu jumi tetela lain lawan atah-atah. Kalawan kacida cepet nak manehna gentak ngegeserkan suku katuhu nak kagigir. Nunga jadikan badan manehna jadi dengdek kakatuhu. Bareng jeng eta sakilat narik lengan kencana, nusa terusna langsung dipake ngebabuk lengan kencana pamurtala. Sedeng karembong nak. Kalawan sememena pisan, disabetkan kana suku nak. Puguh weh. Tu merap nak kapamurtala sekaligus jadi paeh pisan gerakan anak. Kipratan buuk na ngeplos. Lengan katuhuna sama sekali teu bisa digunakan lantaran sasaran anak geus jauh aya di bulah kencaeun anak. Sedeng lengan kencana nu geus diancokkeun kuku-kuku ramona pikeun nekuk pigeulang. Barang dibabuk oge terus we ngoleweng ka bulah katuhu. Ditambah deui beuritan karembong lawan nu teu mis deui meulit kana bincurangna. Nu antukna jadu gandang gusi teh bener-bener leungit budi ilang dayana. Deui-deui manehna kapaksa kudu ngarandapan ngabebengkang ngadua kalian. Tamat aya ramah urang kandang gusi teh. Ulah ngelobangkeun dimpak bola sia. Ambu jumi bari sret mesat sorenanana. Jiga namah bedog pondok betekok. Lain deuk mateni tapi ngan sakadar deuk ngabajeg geuneungna supaya manehna boga kesempatan pikeun ngejat. Tapi kakara oge diheumbatkeun. Kadadak aya nu ngagorowok bari disusul ku melesatna hiji jirim langsung nyampeuk ka Ambu Jumi. Trang. Pakarang Ambu Jumi beunang disabet ku haur koneng. Kanca dangu sadayana. Ambu Jumi lain deui ngaranjugna. Barang ngarasa aya nu ngabeulentrang kana pakarangna. Cul pamurtala ngagentak manehna malik ari breh teh. Tetela ngembang boled lain nulian. Sidik Andi nu memang kacida dipikapaurna. Babakuna mah sok sieun dirina ngagorehel. Kanyahoan nyumputkeun Nyitarsiah. Nah, nya meni teu eureun-eureun ngaganggu lembur batur teh. Kuntilanak. Andi bari ngahiuk ngaheumbatkeun haur konengna. Anggeuhanana sakali ieu mah lawana teh bener-bener moal meunang sinalolos. Ngarasa penasaran, naha naon maksudna nu matak terus-terusan ngaganggu teh. Sabalikna Ambu Jumi kumireungeuh Andi teh eueuh deui jalan lian ti kudu satekah pola ngalawan ancur-ancuran lantaran kadudukan manehna ayeuna sasatna geus diseredkeun kana hiji tempat nu kacida sulitna. Maju jurang mundur jungkrang eureun ti beubeut maju ti kusruk kana babasan lir monyet kana kusumpit. Dicabut paur disurungkeun nyeri nu antukna nimbulkeun tekad hirup dinuhun paeh dirampes sagala geus pasrah kumabehna. Duh kancanya ieu basa.
Luar biasa. Enggak geranya maju jurang, mundur jungkrang, berhenti bebet, maju tikus ruk. Monyet kena kusumpit, dicabut paur, disurungkan nyeri. Tuh, timbul weh, paeh dirampes. Tekad hirup dinuhun, paeh dirampes. Luar biasa kancanya bahasa Sunda mah. Mawi deh meninya ah. Lamun seg, bahasa Sunda palastra. Jadi tarek, tadi talek, tadi takon, kunu boga na urang Sunda pituin. Urang lajengken kanca. Numatak barang breh, maneh na mirengeh kiuk na haur koneng. Samar-samar katempo jirimna. Tapi ari melesat namah geus moal salah deui, pasti bakal ngahancak kana sirahna. Kentak ambujumi jingkrak. Bari nyawatkeun bedog betekokna dipake mapag haur koneng. Tang! Nimbulkeun sora nu kacida tarikna. Dius! Leungeun kenca Andi ngadius ngabarengan gerakan badana nu ngagilek nuturkeun posisi lawan. Orokaya kanca. Ambu Jumi ngagentak ngebutkeun karembongna. Nu ayeuna geus dicekel ku leungeun kencana. Kudiwal! Leungeun buntung kabeulit. Sret! Ku Andi ditarik satakerna. Tapi molonyon lesot. Ongkoh deui leungeun kenca Andi teh eueuh nyangket-nyangket pigeulang. Lep, Andi nyumputkeun badana. Jerelat kakencaeun Ambu Jumi saolah-olah nunyingkahan bedog betekok. Lantaran harita keneh oge Ambu Jumi malik nuturkeun ngahiukna karembong. Pikeun nyalametkeun sukuna tina gempuran haur koneng. Bari dibarengan ku ngaheatna bedog betekok nudeuk ngahanca sirah. Tapi nyatana, gerakan Andi harita di luar ijiran Ambu Jumi. Manehna henteu nyamberkeun haur konengna, tapi sakilat ditunjelkeun kana taneuh. Sedengkeun leungeun buntungna ngaheat dipake ngakentus pigeulangan Ambu Jumi. Nukeur nyekel bedog. Akibatna lain deui hebatna. Nutu merapna ka Ambu Jumi nepi ka nyeblak ngalenyap. Lantaran badan Andi harita ngoreat kaluhur bari nahankeun haur konengna. Kulengin katuhu. Sedang dua dampal sukuna. Nyaho-nyaho jojo ngecebrod we. Kana kekemplong na. Pogoh we. Tekudu mindo. Harita keneh oge Ambu Jumi ngekedebut kana tanu. Kanca. Kusare atma. Dalah pikeun nyaksian oge Ambu Jumi teh sakali imah pasti bakal ngusek. Tapi nyata nama tekitu. Ari kebut. Ari borengkal we. Manehna hudang deui. Tetela. Sanajan bener manehna awewe, tapi geus hasil ngebrehkeun wewesen numatak ngagetkeun lawan. Kejantra nepi ka molohok. Sedengkeun pamurtala nu harita geus hudang deui. Sirahna gogodeg tandaning kaget. Nepi ka kijantra kapaksa ngabalieur nyumputkeun beungeutna. Bari terus ngolesed ka nu rada anggang. Lantaran pangaruh gogodegna pamurtala, buukna nu ngariab teh nepi ka maduk kana beungeut manehanana. Sarta bari ka ameuk deui aya nu meleding metak ngurel. Wewe gombel bener hebat. Dihakan si ku aing. Pamurtala nyorowok bari langsung ngebelesat deuk narajang ka Ambu Jumi. Ngungkur Pamurtala. Sanes bapa nu dipikabutuh teh namung abdi. Andi ngagorowok atuh reg. Gerakan pamurtala musa gapruk-gapruk ke narajang ka Ambu Jumi teh kapaksa ngarandeg jelat tri kana tempat asalna tadi. Hayo maju deui kuntilanak. Tapi lamun ngarasa jejerih empek gereterangkeun sabalakana. Nah kumaha maksud Andika teh? Naon nu jadi sabab musababna? Lantaran ceuk pangrasa kaula. Antara Andika jeung kaula teh taya hubungan naon-naon. Taya pasal nu patula patalina nu ngadukeun antara kaula jeung Andika. Patelak patutunggalan. Andi nyaritana bari ngajega. Panon gular-giler nitenan sakurilingna. Bisi katempo aya baturna. Tapi sakali ieu mah ngan sorangan. Hah? Kumaha, Andi?
Abang letah tutulangan siah dasar piwir teriwangku. Ucap-ucapan anak sanggenah. Nah andi katanya terumasak kesenganya dari kahiji jama. Amu jumi namalang nu dimaksud teh. Ani geus nganyerikeun ka nyitar sia. Teu. Terumasa deuleu. Di nyana oge tangtu puguh pasualanana. Lain seperti Andika ngababi buta. Memang, memang. Moal rumasa sia. Di mana nu sok eling kana kasalahanana sorangan. Sumawana mun make jeung daek ngaku mah. Amu jumi terus nereneren. Nya. Tapi coba sebutkan, saha jelemana nuges dinyenyeri ku kaula teh. Pikiran we ku sorangan. Ari nyata mah andi ka lalaki nu ngabogaan hate lalaki. Teu kapikir. Da memangna teu rumasa. Lain si Jakalara alias si Karna nu dimaksud ku Andika teh. Lain. Lain. Persetan si Jakalara teh nyaho-nyaho acan jelemana oge. Nya, tapi saha atuh? Oh, pikiran weh kesorangan. Ari teu daek wakca balaka mah. Pasti kaula kudu ngajalankeun paksaan. Ani beri langsung nyabetkeun haur konengna. Hatena gilig yen ieu awewe teh kudu ditundukeun. Mun geus kitu mah tangtu manehna bakal daekeun nyarita nu sabenerna. Sarua we jeung Andika. Pikeun ngaku kana kasalahanana teh kudu dipaksa. Amu jumi nembongkeun lelewa mutaya ka gimir. Bari rikat manehna ngajorelat ngenca. Brek. Ngagunakeun gerakan emok cabok sarta langsung nyabetkeun bedogna kana suku lawan. Sedeng karembongna geus dicadangkeun. Pikeun nyabet pigelang Andi nu keur dipake nyekel haur koneng. Tapi Andi nu memangna saeutik bae mah geus bisa ngira-ngira. Karena naon-naon nu bakal dilakukan ku nu jadi lawana. Manehna teu solo goto. Pedah neuleu nu jadi lawana ngadon Andi prek dina taneuh. Jerat. Manehna luncat ku jalan nunjeulkeun haur konengna. Nu geus hasil dipake ngababuk pigeulang amu jumi. Nu keur nyekal bedog betekokna. Tuh. Nengal pisan keunana. Kerepeng. Amu jumi kekerepengan. Tapi ari bedogna mah pageuh dicecekel. Kolebat. Kebutan karembong deuk nyabet kana suku, tapi Ani ngagentak merongkolkeun dua sukuna nu ngajadikeun imbangan badana jadi beurat kaluhur. Ku kituna, badan Ani jadi ngadadak moreat sirahna mutug. Kuribal. Karembong teh jadi meulit kana leungeun buntung nu memangna ku Ani geus dipancokeun ka handap. Bareng jeung mekarna deui suku duanana, Ani satekah polah nyentokeun leungeun buntungna. Cerek. Manehna nincak taneuh bari karembongna amu jumi lepas dina penyekelna sarta terus muntel kana leungeun buntung. Alah, kadieukeun si Andi, kadieukeun. Amu jumi ngagentak ngaronjang bari nyabetkeun bedogna, maksudna deuk ngarebut karembongna. Moal dibikeun deuleu. Kajaba lamun Andika daek nyarita nu satarabasna. Coba sebutkeun, saha jelemana nu geus dinyerikeun ku kaula teh? Andi beri ngajorelat ka gigir. Kadieukeun Andi. Haram deuh miboga banda batur teh. Amu jumi bari terus nyusul tepus. Sedang bedog betekokna huak hiuk matak paur. Patalakuna siga nu geus kalap naker. Nah ari deuk nandasa nu can karuhan kasalahanana. Teu haram kitu. Andi kalah kangah hualkeun. Kilak. Nyerong ngenca bari ngangsrodkeun suku katuhuna ka hareup. Kyat. Haur konengna dibabukeun ka katuhu deuk ngahanca leungeun lawan. Tapi amu jumi kalawan tapis pisan ngarobah gerakan bedogna sabeakna ditarik ka tukang nepi ka leungeuna jadi masekon. Bareng jeung eta, rog suku katuhuna dipajukeun ka hareup. Uguh we, dina mukana deui leungeuna teh nu masekon tadi. Bedog pondokna teh jadi ngaheat deuk ngahancap punduk. Rokaya, Andi ge memang lain mangrupa lawan anu gampang-gampang benang diperdaya. Nyaho yen pundukna diancam seseukeut bedog. Sakilat, lek. Nyumputkeun badana ngabarengan ngajengkatna suku kenca nu langsung muih ka beulah katuhu kira-kira 45 derajat.
bareng jeung celekna suku Kenca. Nu ayeuna mah kadudukanana aya di hareupeun suku Katuhuna. Otomatis kaayaanana teh ayeuna jadi tibalik dekok. Lantaran ayeuna mah jadi punduk Namu Jumi nu diancam ku benturan leungeun buntungna. Oge, kekemplongna Ambu Jumi geus moal bisa disalametkeun deui, pasti bakal beunang dirojok ku haur koneng. Kanca dangu, boh pamurtala boh kijantra. Dalah Ambu Jumina sorangan, geus pada nyangka yen perlawananana teh ngan ukur semat dieu. Sarta sanajan teu langsung ngemasing pati, tapi pasti Ambu Jumi teh ngarumpuyuk mah kudu. Sedeng ayeuna saeutik oge moal bisa hojah. Puguh Andi geus aya di satukangeunana kalawan aya dina posisi nu sabek-bekeun ngahanca nu jadi lawana. Sedeng Ambu Jumi nu hari tangan ukur bisa peureum keur ngararasakeun naon-naon nu bakal tumiba kana badana. Lain deui ngarasa kagetna lantaran nu diarep-arep teh kalah katilelep. Dina harti saolah-olah nu diantep ulah boro-boro teungeulan atawa tonjokan. Malah teu ditoel-toel acan. Kukituna gentak manehna Malik. Arib deh teh. Andi kalah kang ngajanteng. Lemor teu nyekel naon-naon. Lantaran haur konengna geus disesepkeun deui. Pasemona dari anaker. Andi. Ambu Jumi bari haregeun. Naon bibi. Andi ngabasakeunana di paparah. Lantaran mundi titenan pi umureunana. Ieu awewe teh nya pantes jadi bibina. Tetela, Andika teh lalaki langit, lalanang jagat. Kaula mah teu butuh ku pamuji bibi, tapi butuh ku pangakuan bibi. Kanca dangu sadayana. Rek pok pisan Ambu Jumi ngajawab. Dadak kabireungeuh aya nu ngajuringkang. Tayalian eta teh Nyi Tarsiah nu ngahaja balik deui. Tadi teh memang manehna geus jauh aya di sisi lembur. Tapi ngadago-dago Ambu Jumi bet teu ngrunyung keneh bae. Kukituna timbul kahariwangna bisi Ambu Jumi kumaonam. Mikir kadinya, dan taparah deui belesat bae manehna balik deui. Kabeneranana teh araret deh ku kijantra. Puguh we teu ngengkekeun deui. Jojo belesat be manehna ngudag bari ngagorong. Montong sasaling keran sia deuleu. Adieu sia. Nyang hareup ka aing. Nyalain deui ngaranjugna Ambu Jumi nu dibarengan ku rasa hariwang anu pohara sok sieun Nyi Tarsiah beunang dicerek ku kijantra. Mun seug kajadian kitu teh lain bae Nyi Tarsiah teh ulah-ulah bakal leupas dina leungeun manehanana. Tapi oge tangtu ieu kajadian teh bakal mangrupa wiwirang nu pohara pikeun dirina Nyi Tarsiah. Lantaran tangtu anggapanana Andi atawa kijantra yen Nyi Tarsiah teh ngabogaan maksud deuk males ka nyeri ka Andi nu dilantarankeun ku hate anu nu gencang. Mikir kadinya dan taparah deui curelat bae Ambu Jumi ngudag kijantra bari ngagorowok. Ulah diganggu. Ulah diganggu kijantra. Tapi kijantra ongkoh-ongkoh we ngobrot. Sedang Nyi Tarsiah terus we ngebelesat kejauhan. Tukangan kijantra ngebelesat Ambu Jumi dina kecepatan anu luar biasa. Sarta sakedet netra oge geus aya di tukangeunana. Nontong diganggu kijantra. Ambu Jumi bari ngahembatkeun leungeuna. Sarta teu minge deui. Cedak bae niban kana punduk. Kijantra ngegerung bari bru badana ti susut. Tapi da puguh teungeulan nu cukup dibaritungkeun supaya ulah nimulkeun akibat parna. Kijantra ngagentak maksakeun ngagurinjal hudang sarta angkeuhanana mah deuk terus ngudag. Rokaya ari mamalana mah teu burung we karasa. Galeong, galeong. Badana oleng teu beda we ti parahu nu dibawa ulin ku ombak. Jerik jeung kebut bae manehna namruk deui. Malah ayeuna mah bari utah-utahan campur jeung getih. Ngan henteu we getih hirup pungkul gogolok gokanana teh. Bapak, aduh. Andi nu harita anjog kadinya ngagentak muru. Hege jantra teh disangkeh. Aduh.
Ngetik kebongohan karena punuk. Kijantra humarurung. Namung te sawias-wias bapak. Andi nanyana pinuh kunada hariwang. Teu jang, mung ieu we. Punuk niasa coplok. Kijantra bari ngusapan pundukna. Kurang ajar jelema teh. Diantep teh kalah kabeuki ngahanakeun. Wiat pajantra, Pak. Andi bari ngareret ka pamurtala nu harita ka karangarong heap. Jung manehna nangtung, maksudna deuk terus ngudag ambu jumi. Sawios, jang Andi, sawios. Teu kedah diudag. Kijantra ngahulag. Bari kerewak we manehna muntangan suku Andi. Tuman, Pak. Atos, teu kedah jang Andi. Mangga we urang karorompok. Sawios, teu kedah teras diberi. Margi bapak terang tempatna. Kijantra bari ngareret kana karembong. Nuharita geus dibeuritkeun dina cangkeng Andi. Aeh. Nah di mana kitu, Pak? Andi nanyana sewot. Engkewe di rorompok urang dongengkeun. Kijantra bari jung we nangtung. Saya atuh manggawe urang enggal ka bumi. Eta emak deui bilih deudeupeun. Andi bari Nuhun, jang Andi. Nuhun. Pamurtala nyaritana bari leumpang. Naon teh, Pak? Andi bari ngareret ka pamurtala. Sumohon tadi. Mun taya jang Andi mah. Wah, bapak teh hantu. Tos biasana, Pak. Jalmi mah kedah silih tulungan. Saena we jang Andi uninga. Diwartosan ku si Ruyuk pangintennya. Kijantra nanyakeun puguh kanyahoan tadi teh Andi mah geus nyegrek. Kuma ijah, Pak. Atuh si Ruyuk leres di teras gagalaprakan tedek cicing. Apa ge nu mawi terang teh nya eta dumeh si Ruyuk motah. Ari ditempo kaluar bet aya nu ngajuringkang. Kitu tah jang. Semohon mawi engke deui mah, Pak. Upami aya naon-naon teh. Wartosan abdi. Margi geuning. Jalmi nu bade hianat teh teu kirang-kirang. Satadayeuna manawi teh teu aya naon-naon. Ongko deui jang Andi teh nuju teu kinten tibrana. Hawatos bapa teh upami kedah ngaganggu mah. Kancanangu sadayana. Anjog ka imah nyampak teh Ma Ijah. Keur ngadedempes we bari mopoek. Boguh we lain deui bungaheunana. Barang mireungeuh nu jadi salaki katut Andi sarta semahna daratang deui teh. Sarta sabada damar cempor di gedean hurungna. Parabat bae Kijantra ngadongengkeun naon-naon nu geus kajadian tadi. Kieu jang Andi. Kijantra ngamimitian ngadongengna. Kapungkur. Waktos bapak iciki bungkeneh dina kadugalan sareng kajahatan. Teu acan ngarangkep ka biangna itar. Kijantra diserang heula ngareret ka Ma Ijah. Bapak teh sabatur batur. Kantos dina hiji wengi ngadongkapan lembur lolohan. Sanaos leres di kampung eta teh bumi-bumi masih keneh cul-cil. Malih dugi ka ayeuna oge teu patos gegak. Namung harita teh nembe pisan panen. Ajaman teh teu kenging artos oge atuh kenging-kenging pare. Piraku teu ngabengkot.
Mangka-mangka bapak teh opatan nyaeta sarang si Dulmanan, si Jumanta, oge si Sarkawi. Tah, jangan ni. Kadongkapan bapak sabatur-batur teh sadayana isi kampung teh. Daya nu teu gigis. Kukituna sama menana ker bapak teh ngumpulkeun pare. Upa masuk di rodaan. Panginten aya we kana 10 rodaan mah. Maksad teh sakan tenan we. Sina dikunjalan kurahayat. Bade dibantun ka dieu ka hujung. Disimpen saheulaanan mah di kebon. Namung nya eta jang Ani. Barang bapak keur jongjon-jongjon ngumpulkeun pare. Nah, anak gapruk teh aya nu narajang. Teu pira mung awewe saurang. Disangka ku bapa mah awewe nu nekad kumargi parena ku bapa dikukut. Nah, ari dar dilawanan. Wewasena teh estuning ku mata kaget. Dupi pakarangna eta awewe teh mung bedog betekok sareng karemong. Namung tetela bapak sabatur-batur teh teu kiat. Antukna mah biribih bae bapak teh malangpret ti lemur lolohan. Bari teu kekenginganna naon. Nya anjog ka dieu ka emak. Teras bae bapak sabatur-batur teh ngarareb. Bari hate mah teu kinten gegebeganana. Ari ras ku wesena eta awewe. Tah kitu jang Andi dongengna teh. Ieu teh mangrupi pangalaman bapak nu teu kinten pahitna. Umur umuran dugi ka kawon ku pantar awewe. Mangka-mangka bapak teh kapan opatan. Reg Ki Jantra eureun nyaritana. Panonna rutret ka Andi jeung ka Pamurtala. Hai. Atuh upami kitu mah eta istri teh nya eta sumun eta istri nu tadi teh apa? Kapan pakarangna oge? Bedog betekok sareng karembong. Malih karembongna mah kapan ieu ku abdi karampas? Andi ngariuk kaget. Bari heg karembongna teh kumanehna diragap. Karasana lemes, kawasna bae dijieuna tina sutra palami. Mualepat deui jang Andi. Kitu tah nu mawi tadi bapa ngahulang oge. Margi tos kantenan tempatna. Upami bade dibujeng mah enjing oge siang tiasa. Pantes atuh. Namung naon margina nu mawi manehna sapertos nungunek-unek neundeun hate ka abdi teh. Andi nanyakeun. Tah. Duka tah perkawis eta mah ujang. Bapak oge teu ngartos. Namung kinten-kintenna uningaeun yen bapa teh nu waktos kapungkurna ngajorag ka lolohan. Tah duka tah eta mah ujang. Namung manehanana terangeun kana jenengan bapa. Sumuhun jang Andi. Tadi oge ka kuping waktos manehna gogorowokan. Ke dupi eta baturna. Kinten-kintenna saha, Pak? Boa manehanana oge istri deui. Andi ngadadak ras inget kana pangalamanana waktu di Cipancar. Katinggalna mah waktu tadi teh sapertos lalaki jang Andi. Istri nu tadi oge. Oh, nganggo angguan pameget. Sumuhun. Kukitu teh mah ujang, namung duka tuh jang Andi. Waekeun bapak mah. Ki Jantra antuk nama jadi garo-garo teu ateul. Eta matak teu kahartosna teh. Nganggo nyebat-nyebat magar abdi nganyerikeun ka jalmi. Duh. Anak itu mah perlu didatangan. Andi saterusna ngegerendeng saperti nu nyarita ka dirina pribadi. Enjing kitu jang Andi. Duka atuhnya, Pak. Kumaha nyaosena we. Andi memang can bisa nangtukeun iraha-irahana. Pokona mah hayang ngelemet indit nyorangan. Seperti waktu tadi berang. Tapi kawasna tangtu Pamurtala bakal milu. Mangka-mangka mun dibawa teh tangtu matak ngabarubahkeun. Ulah-ulah ku barudak mah moal teu diributkeun.
cacakan mirengeh leungeun manehna wae nu buntung. Barudak mah geuning kalah kana luturkeun, disangkana jelema aneh. Sokomo lamun seuk mirengeh baburtala. Caganca. Urang tunda heula kanca ieu carita. Tunda di hanjuang siang, teundeun di handeuleum sieum. Paragi nyokot ninggalkeun mangsa datang sampeur deui. Hapunten, hapunten, hapunten. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.